Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Alhamdulillah urang sadaya tiasa kampariung kanggo ngalajengkeun hansa garapan urang sadaya sekaligus nyuntunkeun kasalaman kana amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanggo ngambalamanti ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala sabada anjeunna nganturkeun wasiat anu pangalisna pentingna nyata Al-Quran oke sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wengi ieu disarengan ku Ustaz Akmal kanggo ngalajengkeun pambahasan namun pada kauninga upami dina buku anu urang diaos dina kitab hanca ayat ka-100 teh salaras nama awal ayat ke 101 hansa anu teh acan kabajan ku urang sadaya dina ayat 100 eta teh pangantar kanggo ayat 101 urang damalkeun kitu we urang ngabahas ayat 101 di awalan dina pembahasan tungtung ayat 100 sebagai tungtung nate pengantar kanggo 101 urang aos pengantarna engke aos ayat 101 na pilih tacan kabenar halaman 2588 paragraf kadua ti handap eta teh tungtung pembahasan ayat 100 tapi eta teh pengantar kanggo ayat 101 jantan judulna urang ngaos ayat 101 diawali ku pengantar dina ayat sateacana. Ieu teh iman sadaya ngalangkung masih asarawi urang sadaya langkung yakin wirehing Al-Qur'an teh leres-leres firman Allah Subhanahu wa taala anu seueur kaistimewaanana oge seueur mukjizatna. Di antarisna ibat iman sadaya kanggo pengantar wengi ieu Quran teh lungsurna aya disebut nazala, aya disebut anzala, aya disebut nazzala dina Quran teh. Nazala artosna lungsur disarangan ku Jibril dan nazala lungsur sareng Jibril dicana ku Jibril nazala. Lajeng anzala eta lungsur sagemelengna inna anzalnahu fi lailatul qadar dan lungsur di lailatul qadar sasi Ramadan sakemelengna di lauhil mahfuz ka langit dunya tasabada eta lungsur berangsur-angsur batna nazzala berangsur-angsur nazala mah lungsur dicana ku Jibril nazzala ya nazzala segatna fa'ala berarti berulang-ulang nazzala berarti berulang-ulang ya. Anzala diturunkeun anzala sulasil majid bab hiji tabian hamzah anzala jantan dilungsurkeun ngalungsurkeun lajeng nazzala lungsur berangsur angsur jangan kasimbolanna Quran teh lungsur dalam dua tahap kahiji tahap ti lahil mahfuz ka langit dunia sekaligus dina Lailatul Qadar teh kalajang selama 23 tahun berangsur-angsur lungsurna numutkeun masalah nu aya di alam dunia pikeun ngawaler setiap keayaan lungsurna berangsur-angsur tapi tidak berurut gitu tidak berurut seperti mushaf dicek celok gitu. Lajeng ke setiap tahun ku Rasulullah diurut sareng Jibril
Eta Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natapan tarawih mung 3 dinten teh eta diantawisna setiap tahun Jibril lungsur kanggo mengurut nu lungsurna tiada berurut teh gitu. Ieu ka dieu diulangkeun ku Jibril. Bagi karengse anjeunna Rasul wafat teh tos rengse. Jadi ayat 2 kahiji lungsur secara lungsurna aya urutan mushaf. Warna ge ditangtoskeun ku Jibril diulangkeun ka Rasulullah. Nu kahiji mah dituntut tidak berurut kanggo ngaler masalah aya di alam dunia. Selama 23 tahun. Setiap tahun diurut. Dan dicek lo ngagitan nama apa diurut. Itu eta Madinah Rasul tadi digambarkan setiap tahun diulang ku Jibril atas ieu ka dieu atas ieu ka dieu tanu aneh teh ieu iman sadaya sanes dicek celok gitu sanes jadi lajengkeun diurut tah nu dicek janten diurut teh salamina setiap ayat sareng surat nyambung aya benang merahna teh eta nu istimewa teh pan diurut tina dicek celok dicek celok lungsur sareng urutan sareng masalah nyambung tangtu sareng masalah nu aya dina kahirupan tapi salajengna diurut dina mushaf nu ayeuna diurut dina mushaf eta teh naon aya ilmuna munasabatis suar sareng munasabatil ayat sanajan kaget ka lungsurna dicek celok tapi anger aya sambunganana gitu aya benang hijau nu nyambungna eta sanes padamelan manusia seperti itu eta teh tangtos mukjizat ti Allah Subhanahu wa taala contohna ayeuna gitu urang sadaya maos di sateacana ti 80 langkung ngeunaan pembunuhan ngeunaan perang etika perang kan daja tentang hijrah pun hikmah hijrah sampai terakhir kamari kumaha lamun maot nalika mangsa hijrah diterangkeun tah ayeuna nyambung ngeunaan salat nyambung naon wargina di masa perang di masa hijrah salat tetap pada berjalan eta Madinah aya aturan nyoba kumaha salatna perang kumaha salatna jadi nyambungnya gitu nerangkeun salat qasar nerangkeun salat khauf satiasana nerangkeun hijrah nerangkeun perjalanan nerangkeun perang tak kitu mengagumkanana teh nyambung ge terus padahal urutan benten sareng lungsurna eta tangtos naon sanes damelan manusia ya agak mustahil manusia tiasa ngadamel naskah seperti itu padahal kalintang panjangna ayat-ayat dina Al-Qur'an sareng surat-suratna 114 kan ayatnya sekian ribu tapi terus nyambung aya kaitanana eta anu kusimkuring ka raos urang sueur guguru ka Syekh Asrowi teh ternyata geuna biasa nontonkeun kaistimewaan sareng mukjizat Al-Qur'an nu acan tangtos urang senantiasa menakan upami urang nuturkeun anu kauningan ku urang wungkul Syekh Asrowi marinan keluasan pandangan ngeunaan ayat-ayat Al-Qur'an ayeuna urang sadaya urang teraskeun jadi gambarkeun sateacana ngeunaan hijrah yang terakhir yang wafat sebelum sampai ke tempat hijrah ayeuna bade nerangkeun salat di perjalanan sareng salat dina peperangan ibatu iman sadaya alhamdulillah urang sadaya salamina disedangan kepada mubalik ustad muda mudah-mudahan tiasa manjangkeun aweuhan urang sadaya oge harapan urang sadaya sebagai manusia hiji mangsa aya mangsa direna tapi perjuangan ieu teu kenging liren bagi ka ditanam ya mah eta margina regenerasi pasieun nambungna ieu bahasan ieu garapan kalintang pisan pentingna alhamdulillah para aya ustad-ustad muda anu kartinga bakal tiasa neraskeun ieu garapan mudah-mudahan urang doakeun ku sadayana mangga ka Ustaz Akmal urang anggap
pembahasan ayat 101 aos kenal ayat 101 sadayana diaos anu ayuna naskah sebagai pengantar kanggo 101 itu metode anu kurang dibantu mangga diaturakeun ka Ustaz Akmal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa idza darabtum fil ardi falaysa 'alaykum junahun an taqsuru minas shalah فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا وإذا ضربتم dan apabila kalian berjalan fil ardi di muka bumi falaisa alaikum junahun maka tidak dosa atas kalian an taqsuru minas salati untuk mengqasar salat in khiftum ay yaftinakumul ladzina kafaru jika takut orang-orang kafir menyerang kalian. Innal kafirina sesungguhnya orang-orang kafir kanu keadaan mereka lakum bagi kalian aduwan mubina musuh yang nyata. Wa ba'da an ja'alallahu lil islami arkanan dan setelah Allah Subhanahu wa taala menjadikan bagi Islam rukun-rukun jaa datang fahamilal muslimu maka orang muslim menanggung ma yumkinu yang mungkin an yuaddihi ditunaikan min hadhil arkani dari rukun-rukun ini fa arkanul islami hiya rukun Islam ialah asyhadatu syahadat was salatu salat was-saumu saum waz-zakatu zakat wal hajju dan haji liman istata'a ila dzalika sabila bagi siapa yang mampu dalam hal itu perjalanannya wal muslimu yantiqu bi syahadati dan orang muslim mengucapkan syahadat wa yu'adis shalah dan menunaikan salat walakinnahu qad la yamliku malan akan tetapi boleh jadi tidak mempunyai harta lidzalik dengan demikian yu'fihil haqqu minaz zakati Allah Subhanahu wa taala membebaskannya dari zakat wa qad yakunu sahibu maradin daimin dan kemungkinan mempunyai penyakit kronis permanen fala yastati'u shauma sehingga tidak mampu untuk melaksanakan saum fayu'fihullahu minas shaumi maka Allah Subhanahu wa taala membebaskannya dari saum wa qad la takunu indahu qudratu dan mungkin ia tidak mempunyai kemampuan alal haji atas haji fayu'fihul haqqu minal haji sehingga Allah Subhanahu wa taala membebaskannya dari haji. Amma syahadatu adapun syahadat la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah tidak ada Tuhan selain Allah dan sesungguhnya Muhammad adalah utusan Allah. Faqad la yaqulaha al muslimu fil umri tidak maka sungguh tidak mengucapkannya seorang muslim fil umri dalam umurnya illa kecuali marratan wahidatan sekali satu kali walam yabqa dan tidak tinggal illa kecuali ruknas salati rukun salat wa huwa la yasqutu dan
ia tidak gugur anil insani dari manusia abadan selamanya, madamat fihi silahiyati liadaiha, selama ia mampu melaksanakannya, menunaikannya. Walidzalika, dengan demikian, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ra'sul amri kullihi al-Islam, prinsip pokok setiap perkara adalah Islam. Wa umuduhu as-salah, dan tihangnya adalah salat. Wa li'anna as-salata hiya ruknul ladzi la yasqutu abadan, karena salat dia rukun yang tidak gugur selamanya. Faqad jama'allahu fiha, maka Allah mengumpulkan padanya kullal arkani, semua rukun. Fa inda iqamatis salati, maka ketika hendak mendirikan salat, yashhadul muslimu, orang muslim bersahadat, bersaksi alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, bahwa tidak ada Tuhan selain Allah dan bahwasanya Muhammad utusan Allah. Wa khilal salati yasumul insanu 'anit ta'ami wasyarabi, dan saat salat manusia saum dari makanan dan minuman. Wa idhafatu ila dzalika, dan disandarkan atas hal itu, yasumu saum wa yamtani'u anil kalami aidan, dan terlarang juga dari berbicara. Wa hakadza, begitulah, najidu, kita mendapatkan as-salata, salat, awsa'a, lebih luas, fil imsaki, dalam menahan diri, an rukni siyami, dari rukun saum. Fal insanu, dan manusia, wa huwa yuqimus salata, dan dia mendirikan salat, yahbisu nafsahu, mencegah dirinya, an asya'in katsiratin, dari perkara-perkara yang banyak, qad yaf'aluha wa huwa shaimun, yang ia bisa lakukan kalau dia sedang saum. Fasaumu, dan maka saum, masalan, contohnya, misalnya, la yamna'ul insana minal harakati, melarang manusia dari bergerak, ila ay makanin, ke mana saja, ke tempat mana saja. Lakinas salata, tetapi salat, tamna'ul insana, melarang manusia, illa, kecuali, min wuqufi baina yadayillahi, dari tetap di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Saya sarawi ngagambarkeun istimewana salat. Eta margina dina kondisi naon bae, kalebat perang, hijrah, perjalanan, salat tetap teu gugur, teu dikantunkeun. Namawi aya rukun Islam, aya rukun Muslim. Rukun Islam syahadat, salat, saum, zakat, sareng ibadah haji agama anu mampu. Rukun Muslim utami syahadat sareng salat dina pamaksadan. Upami jami henteu zakat rukun Islam, tapi dia tetap muslim sanajan teu zakat. Mun aya alasan syariat nu ngabebaskeun dirina tina zakat. Jami teu saum, apakah tidak kehilangan kemuslimannya? Tidak. Eta rukun muslim syahadat sareng salat dina pamaksadan, yang lain-lain bisa gugur upami aya kebolehan syariat. Jami saum wajib, saum di rukun Islam. Mun jami teu saum Islam kene kan henteu muslim sanes, masih muslim upami teu saumna aya nu digeudian ku syariat. Jami tidak mempermanen upamina
lantaran tua atau sepuh upamina teu saum, tapi saumna teu ngabateun ka musliman da ngantunkeun saumna aya alasan. Zakat seperti kitu. Urang kada teu zakat apa lepas kemusliman kita. Kita masih muslim. Sanajan teu zakat lamun boga alasan teu zakatna dibenarkan oleh syariat. Ibadah haji nya kitu deui. Rukun Islam 5. Mun can haji nganti ngaopat, urang muslim lain. Muslim we anger nah da teu ibadah hajina lantaran teu mampu ngalaksanakeun halangan nu dilereskeun ku syariat. Eta margina salat teh penting. Nah hiji-hijina rukun Islam nu teu meunang leupas patali serang kemusliman kita adalah salat. Teu zakat cantang terus lain muslim. Teu saum jadi bisa dituduh lain muslim. Teu haji teu bisa dituduh lain muslim. Teu salat man taraka salat mu'tama muta'ammidan wa qad kafara jiharan. Jami ngahaja teu salat ngahaja teman geus kufur terang-terangan. Kitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masa urang prihatin negara urang mayoritas Islam muslim upami teh mah janji Allah tata dicumponan dan can pantes. Masyarakat urang can pantes. Dan mari na iwati iman sadaya salat. Masih banyak orang yang menaikkan sholat, padahal sholatnya satu-satunya amalan nu tiasa dalah kaitan sareng bahasan dalah perang, dalah kesulitan, dalah masa perjalanan panjang, sholat tetap lepas. Bahkan ibadah iman sadaya semakin dapat kesulitan semakin harus sholat. Itu benar sholat zakat lantaran sudah tinggalkan, saum lantaran berat tinggalkan, sholat beki berat kudu buru kudu gitu. Rasulullah gitu ya haja bi amrun sholat menaik kapasing kesulitan keberatan keadaan sholat. Jadi kata kuncinya salurna logika anak teh gitu. Misalnya dikandungkeun araran riweuh lantaran sibuk lantaran kesulitan sholat ngarin beki riweuh kudu pigawe. Beki sulit mesti dulu didekati Allah Subhanahu wa taala. Semakin sulit kita harus semakin dekat kepada Allah. Kalau baca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza hajja bi amrun salat. Menaya kesulitan naon tindakan dosa pertama salat. Sebagai pemuka lawang insya Allah eta kahiji satu-satunya rukun yang tidak bisa ditinggalkan. Nu sajan mah ditinggalkeun teu ngarobah kamusliman. Tapi salatna bahkan semakin berat keadaan harus semakin dekat kepada Allah. Cara-cara satu-satunya yang paling bisa kita andalkan kamanyaketan Allah salat. Anu kadua iwati masalah Syekh Asy-Syarawi dina salate sagala rukun aya. Kayaknya tadi satu-satunya rukun Islam yang tidak bisa ditinggalkan adalah sholat. Yang lain bisa ditinggalkan kalau ada alasan syariat. Bahkan tadi logikanya dibalik, semakin sulit, semakin berat, justru sholat semakin khusyuk. Seyogianya disalah pintu pertolongan Allah Subhanahu wa ta'ala. Anu kadua dina sholat sagala rukun ge aya mandipapai syahadat jelas dina salat aya disebutkan sakali seumur hidup pengusaha anu asana non muslim masuk Islam aya syahadat. Urang teh kedahna lahir di keluarga muslim dia sudah muslim secara otomatis. Non margina kullu mauludin yuladu alal fitrah. Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Fitrah ini teh Islam. Naon dalilna? Kullu mauludin yuladu alal fitrah. Fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi. Setiap yang lahir dalam keadaan fitrah. Ibu bapaknya yang meyahudikannya. Ibu bapaknya yang menasronikannya.
wibawanya yang memajusikannya. Ayeuna kalangkung teu. Kullu mauludin yuladu ala fitrah. Setiap yang dilahirkan dalam keadaan fitrah. Fa abawahu yuhawidanihi, ibunya, bapaknya yang meyahudikannya. Terus menasarinikannya, memajusikannya. Nah kalangkung teu. Siapa yang mengislamkannya? Tidak disebut. Fitrah itu Islam. Kullu mauludin yuladu ala fitrah, tak fitrah itu Islam. Maka kayak meyahudikan, menasranikan, memajusinakan. Kenapa siapa yang mengislamkan? Tapi fitrah Islam teh. Maka teu aya upacara asup Islam ka anu dilahirkeun dina kaayaan muslim indung bapa manaon margina. Teu aya upacara asup kudu di jero mah. Da urang di jero teu kudu aya upacara asup. Anu kudu asup mah nu di luar. Nu dina agama lain yang keluar dari fitrah harus masuk, tidak ada di luar dari orang. Teu aya upacara asup da urang mah di jero. Eta peryoge diuningakeun ibu batu salina margina kan teh pain kantos aya rame iraha asup Islam. Bapak iraha buat Islam? Iraha syahadat. Pain bingung, mata kudu syahadat ka imam. Padahal tadi teh ya kullu mauludin yuladu ala fitrah teh Islam teh ya mata kiwabidanihi yunasiranihi yubadisani sanu ngislamkeun anak nya fitrah teh Islam teh ya sanu ngasupkeun ka dinya teh kudu asup ka dinya nu di luar gitu. Tayati masalah waktu kana masalah pokok satu-satunya ibadah anu teu tiasa leupas dina kahirupan urang sadaya salat nu lain-lain rukun Islam bisa ditinggalkan mun aya sabab syariat. Nu kadua dina salat teh sagala rukun aya. Nya diwangsulan deui syahadat aya. Dina tahiyat urang maos syahadat. Anu kadua saum aya. Dina salat aya saum, Allahu Akbar takbiratul ihram. Nah ihram teh mengharamkan. Ihram teh harusna dinya tiasa diaturkeun mengharamkan. Nu asana halal jadi haram. Naon? Tuang leueut asana kenging. Da jeung salat Allahu Akbar teu meunang ngaleueut, teu meunang tuang. Bahkan bicara tidak boleh. Jadi dina salat aya saum. Bahkan sari Asarawi leuwih loba pantangan dina salat tibatan dina saum. Pan ari saum teh aya imsaku menahan diri, pantangan saum teh. Pantangan dina saum yang pantangan dina salat, lobakeun dina salat. Logika wangsul deui dina salat aya saum, bahkan pantangan saum dina salat langkung seueur tibatan dina saum. Saum tuang jeung leueut, salat bicara tidak boleh, bahkan berpindah tidak boleh. Itu menang salat perpindahan kudu tetep di dinya mun saum kabar mana menang. Tapi salat mah imsak, al-imsak menahan diri, dipantang lain bae dina tuang leueut, tapi hal nu teu dipantang dina saum, dina salat dipantang. Maksud karena masalah pokok, inti masalah naon? Salat teh kalintang pisan pentingna. Wala aya emutan leureun salat gitu. Naon margina teu aya alasan. Sama sekali teu aya lolongkrang pikeun minta ngantunkeun salat. Kacabi istri nalika haid justru ibadahna teu salatna lantaran dina kaayaan tidak suci. Kanggo pamaget tidak aya perlu meninggalkan sholat dalam suasana apapun bagaimanapun sholat kadah tetap dilaksanakan tegugur tina kahirupan orang sadaya taras tumeras dina apapun kondisinya. Bahkan tadi logika dibalik beki susah sholat beki caket beki riweuh kudu midama sholat justru dibikeun jawaban kana kariweuh eta sanesna. Logikanya seperti itu. Beki berbahaya keayaan kudu beki salat. Beki sibuk kadah beki salat. Iwati iman sadaya eta penjelasan ti Asarawi kanggo urang sadaya
Eta Madinah diurut sabada perang, sabada hijrah, sabada pembunuhan dengan langkeun salat pikeun ngantonkeun dalam kondisi apapun salat tetiasa dikantongkeun dengan dua ciri kaiji tidak gugur sampai kapanpun. Tidak hilang kemusliman kalau tidak zakat. Kalau ada kebolehan syariat dan lain-lain, tapi salat mah tidak bisa ditinggalkan. Salajengna dina salat sadaya rukun nu lima teh aya syahadat aya saum aya bahkan pantangan dina salat langkung tibatan pantangan dina saum. Zakat aya naon zakat teh masariahkeun sabagian harta. Ari harta naon lawangna ikhtiar memerlukan waktu, berarti zakat ku waktu. Cek bahasa Inggris mah time jismani, urang moal aya pangaboga lamun teh usaha teh ikhtiar, usaha jeung ikhtiar perlu waktu. Maka modal usaha ikhtiar jeung harta teh waktu. Matak dina salat aya zakat, zakatna zakat ku waktu, dan dirinya aya potensi keuntungan yang hilang. Bapak-bapak tukang warung salami berjamaah pan aya faktor kerugian kemungkinan nah marina nu balanya teu kasih ngarupan berarti kehilangan keuntungan. Matak salat teh zakat ku waktu. Ieu bener sadaya dina salat aya zakat kantanan ibadah haji naon marina teu sah salat mun teu mayun ka Ka'bah, teu mayun ka kiblat, mayun ka Allah Subhanahu wa taala. Iwati sadaya kitu kasauran Syekh Asarawi ngeunaan pentingna salat nu nganyababkeun tina urutan kesulitan, masalah berat, masalah perang, masalah munafik di awal teh macam-macam kesulitan. Bahkan ketika hijrah kemudian orang wafat sebelum sampai ke tempat hijrah dina bahasan sateasana nyambung kana salat eta. Batak dibukakeun lawang sareng cara-cara mayunan cara salat nalika dina kondisi nu dipayunan teh ya. Mangga ustaz diteraskeun. Idzan dengan demikian fasalatu salat ta'khudu imsakan min naw'in aw sa'a min imsakil mu'mini fi siyami, menahan diri dari macam-macam yang lebih luas dari orang mukmin menahannya ketika saum. Waz zakatu, dan zakat hiya ialah ikhraju juz'in minal mali, mengeluarkan sebagian dari harta. Wal malu ya'ti bihil insanu minal harakati wal amali, dan harta datangnya manusia dari pergerakan, gerakan dan amal. Wal harakatu wal amalu ta'khudhu minal waqti, dan kegiatan dan amal mengambil dari waktu. Wahina yusallil muslimu, dan ketika orang muslim salat, fahuwa, maka dia yazki bil asli, dia berzakat dalam prinsipnya. Innahu yuzakki bibadlil waqti alladhi huwa wi'aul harakati, dia berzakat dengan menyerahkan waktu yang dia itu wajah dari harakah, pergerakan. Idzan fa fi sholati zakatun wasi'atun, dengan demikian dalam salat zakat yang luas. Wal hajju, dan haji ilal baitil harami mawjudun fi sholati, dan haji ke Baitul Haram ada dalam salat. Li'annal muslima, karena seorang muslim yataharral itijaha ila Baitil Harami, berusaha menghadap ke Baitul Haram, qaqiblati fi kulli salatin, sebagai kiblat dalam setiap salat. Wa hakadha, dan demikian. Walidzalik,
Karena itu ikhtilafatis salatu an baqiyatil arkani. Salat berbeda dari rukun-rukun yang lain. Falam tusyra biwasitatil wahyi. Dia atau salat tidak disyariatkan lewat wahyu. Wa innama syuri'at bil mubasyarati. Dia disyariatkan langsung baina Rabbi Muhammadin, antara Tuhan Muhammad wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa li anna hadhihi hiya manzilatus salati. Hal ini karena keutamaan posisi salat. Najidul haqqa, kita mendapati Allah Subhanahu wa taala yahduruna, memperingatkan kita, min an yushgilana darbu fil ardi anha, dari kesibukan perjalanan di muka bumi yang melalaikan dari salat. Bal syara'a subhanahu salatan makhsusatan, tetapi Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan salat khusus. Ismaha, namanya salatul harbi wa salatul khaufi, salat ketika perang dan salat ketika takut. Hatta, sehingga, supaya la taqulanna ahadun, tidak seorang pun berkata, innal harba, bahwasanya peperangan, tamna'una minas salati, menghalangi kita dari salat. Fafil harbi yakunu minal aula bil muslimi an yaltahima bimanhaji rabbih. Maka dalam peperangan itu lebih diutamakan bagi seorang muslim untuk mendekat dengan aturan undang-undang Rabbnya. Kadzalika fis safari, begitu juga ketika dalam perjalanan. Yashra'ul haqqu qasras salawat, Allah Subhanahu wa taala mensyariatkan mengqasar salat. Tambahan penjelasan jalaran istimewa salat, maka pensyariatan ge benten sareng rukun-rukun anu sanes. Rukun-rukun sanes lungsur ngalangkungan wahyu anu dicana ku Jibril, nyareatkeun haji, nyareatkeun zakat, nyareatkeun saum, ngalangkungan wahyu, ngalangkungan Jibril. Salat mah henteu Rasul pribadi anjeunna nu kedah nepangan Allah Subhanahu wa taala. Isra sareng Mi'raj, angkat di Baitullah ka Baitul Aqsa, lajeng Isra naik ke langit sampai ke Sidratul Muntaha. Itu istimewa salat disyariatkeun ge langsung kedah papayun sareng Allah mintonkeun kumaha istimewana salat. Pensyariatan ge benten sareng rukun-rukun anu sanes tecekap ku wahyu sareng Jibril nu diutus ku anjeunna, tapi Rasul nu dipanggil nepangan anjeunna nu dina peristiwa anu istimewa nyata Isra sareng Mi'raj. Isra ti Makkah ka Masjidil Aqsa, lajeng naik ka langit pikeun nepangan Allah Subhanahu wa taala. Urang sebagai mukmin yakin kana perjalanan eta, pikeun mentonkeun kumaha pentingna salat, istimewana dibandingkeun sareng rukun-rukun sanes. Bahkan aya di Allah dina hadis-hadis nu sahih kaitan 50 teras seperti kitu. Begitulah pentingna salat dikarinci. Pertemuan khusus, oke, prosesnya oke, khusus seperti itu. Sekali deui mentonkeun istimewa na salat tangkes taya kajabi kanggo urang sadaya pupus ti eta salah sawios jalan anu pang utami na nyaketan Allah, oke, kanggo pahala urang sadaya. Mata para ulama ari salat mah dikalikeun, rukun sanes mah dijumlahkeun. Bapak kagungan zakat
5, kagungan saum 5, kagungan haji 5, ya berarti 15. Salatna kosong, 15 kali kosong. Haji 5, zakat 5, 10, saum 5, 15. Salatna kosong, 15 kali kosong. Tidak ada artinya ibadah yang lain itu. Coba sebaliknya, salatna 5, saumna 5, berjam zakatna 5, 10, hajina 5, 15, salatna 5, 15 kali 5. Begitu berkahna salat kan ngagungan pahala urang sadaya sareng kumaha ngancurkeun sadaya amal upami salat urang sadaya itu bener awalu mayuasab bil abdu as-salatu. Jadi salah sawias ciciren atana isyarat kumaha pentingna salat tadi dibikeun kahiji kadua nu katiluna Surah Al-Sarawi pun syariatan lagi berbeda dengan rukun-rukun yang lain. Salat mah kada ada pertemuan khusus langsung Allah sareng Kangjeng Rasul tercekap lewat utusanana Jibril sareng ngabantuin syariat parentahna tercekap ku kitu. Tapi anjeunna ku anjeun anu dipanggil ku Allah dina peristiwa anu kalintang pisan sakralna nyata Isra sareng Mi'raj. Mangga Ustaz lajengkeun. Wa idza darabtum fil ardi, maka dan apabila kalian berjalan di muka bumi, falaisa alaikum junahun an taqsuru minas salati, maka tidak dosa atas kalian untuk mengqasar salat. In khiftum ayyaftinakumul ladzina kafaru, jika takut orang-orang kafir menyerang kalian. Innal kafirina, sesungguhnya orang-orang kafir, kanu, keadaan mereka, lakum, bagi kalian, aduwwam mubina, musuh yang nyata. Waddarbu fil ardi maqsudu bihi, dan berjalan di muka bumi maksudnya an yamshiyal mu'minu fil ardi, orang mukmin berjalan di muka bumi bisalabatin wa azmin wa quwwatin, dengan keteguhan, dengan tekad dan kekuatan. Wal qasru fis salati, dan qasar dalam salat, huwa ialah ikhtizalul kamiyatil adadiyati li rakaatiha, yaitu memotong bilangan rakaatnya. Wa fil lughah, dan dalam bahasa ada ikhtisar, ada iktisar. Wal iktisar, dan iktisar an ta'khudhu ba'dan wa tatruku ba'dan, mengambil sebagian dan meninggalkan sebagian. Sedangkan ikhtisar huwa akhdul kulli bisifati mauzuzatan, mengambil seluruhnya sifat yang terpilih. Misalu dzalika, sebagai contoh, indama tasiru kitaban ma, ketika kita meringkas salah satu kitab, fanahnu, maka kita nujizu kullul ma'ani allati fihi fi adadin aqala minal kalimati, maka kita akan meringkas semua makna dengan lebih sedikit kata-kata atau kalimat. Ngawitan cara salat di perjalanan anu diulangkeun nyaeta qasar. Ai qasar teh saresna memotong irangan al-kamiyah adadiyah, bilangan rakaatna di kirangan. Wa fi lugati, dina bahasa disebutna ikhtisar, meringkas. Samesaran ikhtisar, meringkaskeun. Tapi ikhtisar mah dina mengurangi kamiyahna.
Maka salerosna soranjana dina kasadi dintenan oge salerosna mah eta keterampilan ikhtisar teh meringkas dan tidak menghilangkan substansi pentingnya tapi meringkas kalimatnya gitu. Ibaratnya gitu. Jadi qasar teu ngirangan makna salat gitu. Tapi meringkas dina paksad menyimpulkan. Eta teh keterampilan khusus. Jangan ibati imam sadaya mengqasar salat sanes sartosna urang sadaya memudah-mudahkan sanes. Tapi kumaha urang sadaya tiasa salat dalam jumlah rakaat berkurang tapi maknana anger gitu. Qasar teh kadang gitu. Kumaha dina bilangannya kurang tapi maknana kadah tetap kuat kanggo urang sadaya sebatas meringkas gitu. Meringkas buku, meringkas kitab seperti itu. Bagaimana memilih kalimat-kalimat kemudian disedikitkan jumlah kalimatnya tapi tidak menghilangkan makna keseluruhan. Tegampi eta teh sadaya. Sarasna bandingan eta mah qasar teh sanes sederhana aya keterampilan anu memampukan kita dengan bilangan rakaat dikurangi tapi maknanya tidak berkurang. Khususnya tidak berkurang. Efeknya karena jiwa orang ulah berkurang seperti tadi mengqasar, mengikhtisar sebuah bab, sebuah tulisan sangat sederhana. Bahkan di imam sadaya saur Alfred Einstein ahli fisika ngetengin hadiah Nobel anu pandangan-pandangan ngeunaan spiritualisme na naon dijanjikan standar bagaimana orang memahami agama dengan benar yang sunah Einstein teh kalau bet anu pan aya ilmuwan meninggalkan agama tapi Einstein mah katinana dia mendekati agama mendekati naon rohani gitu. Panaos teh kasebat sahabat Islam. Namun diantawis kasimpulan anjeunna lamun urang sadaya ngopingkeun diajar naon sirina urang sadaya ngarti. Bapak belajar, Bapak milih ilmu. Naon sirina urang ngarti bisa nerangkeun dina cara yang sederhana. Eta hartina teh ngarti. Jami ngarti lamun bisa nerangkeun deui kalawan sederhana. Tak eta ngarti teh. Soalnya gitu. Naon ngarti teh? Sabaraha nabi ilmu bisa nerangkeun kalawan sederhana teh eta ngarti. Ai kitu mah diringkas tapi rumit can ngarti. Lamun teh qasar teh sanes kitu. Naon cirina ngarti lamun bisa nerangkeun kalawan sederhana hartina ngarti. Karena para ustadz, para pengajar, para pendidik, sana sederhana itu. Buktinya orang ngerti bisa nerangkan lebih sederhana, bukan makin lama makin rumit. Menalikan nerangkan masih kena rumit, berarti orang can ngerti. Itu soal advert ente iwati masadaya rupina orang alat cakap sakitu. Awalan dina ngadugikeun qasar saya sarawi nerangkeun heula kumaha pentingna salat dina sabaraha sisi anu beragam sakirang-kirangna tilu kahiji hiji-hijina rukun anu teu bisa dikantun beda jam sanes anu kadua dina salat sakabeh rukun diulangkeun di dinya bahkan dianggap saya sarawi langkung lega contohna pantangan dina salat jeung pantangan dina saum. Pantangan saum dina salat leuwih babat tibatan pantangan dina saum gitu. Kalebet zakat, kalebet ibadah haji oge salajengna ayeuna ngabubukaan ayat 101 salah sawios cara salat dina perjalanan nyaeta qasar diringkas jumlahna tapi omat ulah nyerangan maknana ulah nyerangan substansina kalabat kahusuan oge tapakna kamu jiwa urang sadaya dibandingkan atau dibandingkan perbandingan sareng mengikhtisar meringkas sebuah
angosan sebuah kitab itu bukan sederhana. Eta teh perlu keterampilan kumaha monokeun kalimat tapi tidak menghilangkan substansi anu pentingna. Atur nuhun ka sadayana. Alhamdulillah tiasa sunting sadayana insyaallah mudah-mudahan sanes waktosna mung sajaman langkung tapi mudah-mudahan jantan anu pangbencingna dina amal urang sadaya amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.